Kemana aja terus kami teh, ternyata baru tahu kalau di Jalan Lengkong Kecil teh bukan cuma bisa kulineran malam aja, ternyata sarapan juga bisa. Harga makanannya juga marurah, mulai dari 15 ribuan aja. Pastinya teh ternyata ada di rumah barunya Mie Merapi yang ada di Lengkong Kecil. Ternyata kami teh baru tahu tempatnya teh meni bener-bener enakeun, cozy, apalagi kalau pagi-pagi kesini mah wah bener-bener sejuk pisan, enakeun. Harganya juga meni bener-bener marurah, mulai dari 5 ribuan aja, yang paling mahal juga cuma 20 ribu, sampai ada kwetiau, wah bener-bener ararunik pisan ya masih menunya juga. Jangan lupa, karena si kami mah pecinta pedas, jadi si nya teh diracik dulu, pas diseruput teh wah bener-bener enak pisan. Baru si kami mah meni baru tahu kalau rasa pho teh kayak gini. Kwetiaunya teh bener-bener enak diseruput, terus si kuahna teh bener-bener hangat ke tenggorokan. Ieu mah buat sarapan teh bener-bener cocok pisan. Kalau yang biasa sarapan pakai lontong kari mah kudu wajib nyobaan di sini mie karinya. Pas disuruput teh eueuh ya mie nya teh gede-gede tapi bener-bener hipu gitu, terus kuahna wah gurih, kental, terus bener-bener berdaging pisan. Ieu teh meni ngeunah pisan. Belum beres sampai di situ, si spicy beef noodle-nya juga tertinggali barudak. Waduh, dagingna teh bener-bener suiran daging sapi asli ieu mah, terus si kuahna teh bener-bener light tapi ngaldu gitu. Kumaha nya cara ngajelaskeun, ah pokokna mah ngeunah we. Buat aneka macam-macamnya mah di sini juga ada loh tahu bakso sama dimsum mentai, tapi favorit kami mah dimsum mentai nah, wah bener-bener enak pisan, mentai teh bener-bener gurih. Urusan tenggorokannya mah tinggal disebor aja pakai kopi kebalik. Ya kumaha cara konsep minumna dikebalikeun siga kieu, tapi ieu es lumutna bener-bener seger pisan, kudu wajib dicobaan atuh ya. Sok atuh ah, geura didatangan, nama tempatnya teh Mie Merapi yang ada di Jalan Lengkong Kecil.